Kamari aya jelema mabok ekstasi ka Cilongok. Salat jana Allahu Akbar ngan sorana ngagedean imam. Ngaranna ge mabok atuh. Sami Allahu liman hamidah. Kula ge haju teu khusyuk teh salat. Sial salat ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabat narauh, para tabi'in atba tabi'in, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus pisan kakersana Kiai Haji Jamaluddin oge ka Al Ustaz Busrul Karim, Kiai Haji Nurjaya, Kiai Haji anu ti seberang yakni Kiai Haji Supendi, nyanda urang takroni kebenaran namu ka Cilongok diajak. Alhamdulillah Habib lain, orang Indonesia lain, Mandalungan beungeutna. Alhamdulillah dina saah ieu urang ku Gusti Allah dikersakeun kumpul di dieu berkat panitia pembangunan Masjid Nurul Huda anu alhamdulillah utusanana Abuya Apandi sumping kasim kuring kalawan kekeh jasa. Mun kiai teu datang cenah ke kali jodoh kula moal nyeunkeun samin deui. Ngancam nyana, padahal menyeun samin ge kula nu ngamodalan, kula nu mayar. Nu jelas alhamdulillah kersaning Gusti bae. Sanajan diancam-ancam aya eueuh tulisanana di Lauhil Mahfuz ma atuh moal. Sanajan teu diancam-ancam komo ieu mah ka kali jodoh, mudah-mudahan bae. Balik ti dieu mareunang jodoh. Jodoh naon bae. Jai kawin deui mah teu kudu didaroakeun ku kabehan. Geus loba nu nyuratan ka kula ge. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina wengi ieu urang mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kumpul di dieu dina raraga walimatul wakirah. Walimah gunting pita. Walimah di mana hiji bangunan selesai sara nyunahkeun ngayakeun walimahan. Baheula mah sok diruat bake golek, asal bangunan anggeus diruatna make wayang golek. Eta khusus di kampung Parahu, jelema nu garoblog tarorol haju kuari mah balener. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang ningali ka hiji lapangan hate urang langsung srek bae, oh eta mah paranti main bola. Lamun urang neuleudeuy ka bale desa, oh paranti ngaberesan SPPT. Urang ningali deui ka jati aya nelayan, oh paranti paranti naon eta? Tuh siapa seuri nyaho kan? Urang liwat deui liwat ka polsek, oh paranti nangkep jelema. Sebab eusina di polsek mah jurig, jin, setan. Geus nu ditangkep lagi anak buah jurig. Jadi setiap urang liwat manggih naon bae langsung otak paham. Begitu urang liwat ke Bojong aya warung remeng-remeng, pasti di dinya aya Sarwiti. Hate urang langsung teng. Pokokna mah setiap naon bae nu katingali ku urang teh langsung ka otak, langsung kana golbu. Ketika urang ningali hiji bangunan teh ka dieu plek ka masjid. Wah. Ieulah bangunan paranti maca Al-Qur'an, paranti zikir ka Gusti Allah, paranti neangan duit panitia masjid sugan aya peperetna, paranti. Jadi otak urang teh langsung teng teng teng. Gitulah Allah nyiptakeun makhlukna, maka ayalah bahasa likulli maqam maqal walikulli midan rijal. Malam ieu urang tertuju ka masjid anu anyar. Mun urang nyaritakeun anyar istimewa lantaran al jadid lazid walau kal hadid, nu anyar mangeunah. Urang boga sepatu anyar sanajan rada sempit dipakena geus nikmat bae. Baju anyar gitu keneh, mobil anyar gitu keneh, imah anyar mantep, komo pamajikan anyar. Aduh, teu bisa dicaritakeun. Tah ieu masjid teh teu sambarangan. Lamun lain Allah nu nitah moal ngawujud. Lamun lain Kangjeng Nabi menyertai urang dieu moal kos kieu bentukna, ngawujudna. Jadi ieu kadeuleuna mah bangunan biasa bae, bata, semen, pasir dan lain sebagainya. Padahal ieu teh Al-Qur'an dibentukkeun masjid. Ieu teh hakikatna mah Al-Qur'an nu mantak teu meunang sambarangan asup ka masjid mah, sebab ieu Al-Qur'an diterjemahkeun, dibentukkeun jadi masjid. Dina Al-Qur'an dijelaskeun fi buyutin azinallah, fi buyutin azinallahu an turfa'a fihi wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Wallahu a'lamu bimuradih. Gusti Allah ngadau dina Al-Qur'an fi buyutin, dina bait-bait, dina bangunan-bangunan. Adzinallah, anu ku Gusti Allah diizinan, dititahan, turfa'a, diluhurkeun, diagungkeun, dimuliakeun. Bangunan anu dititah diagungkeun, wa yuzkara fiha, jeung disebut-sebut di jero bangunan eta, ismuhu, ngaran Allah Subhanahu wa taala, tanpa pamrih, bil ghuduwi wal asal, di isuk, sore, peuting, beurang, euweuh waktuna. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, terus-terusan disucikeun asma Allah, ngaran Allah teh di bangunan tersebut teh terus bae ku cara maca Quran, maca zikir, maca tasbih, maca tahlil, maca tahmid. Bangunan naon eta nu kos kitu? Dia moal di balai desa mah. Di balai desa lamun aya nu nyekelan tasbih bae pasti ku lurah di exit. Misalna aya RT di balai desa kieu bae, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, cak lurah seneb aing mah. Sia deuk kikituan ulah di dieu. Pasti, sebab lain tempatna. Atawa di warung pojok di Bojong, la ilaha illallah, la ilaha, cak Sarwiti panas aing. Lain tempatna. Jadi nyekelan tasbih ge kudu pada tempatna. Di balai desa moal saregep, di warung pojok sanajan bagus eta zikir tetep bae moal saregep, atawa di kecamatan tetep bae, sanajan di kecamatan tempatna bagus, indah aja nya nyekelan tasbih bae kieu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, cak camat mana rantai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lain tempatna. Tapi lamun di masjid sangkilang nyekelan tasbih nu gede, leuwih gede tibatan ieu, sok gede peureub misalna, moal dikukumahakeun sebab tempatna di dieu mah. Nah, iyalah tempat paranti zikir ka Gusti Allah. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, ieu tempatna masjid. Jadi buyutullah adalah masjid, teu sambarangan, lain lalagaan masjid mah, lantaran dina Al-Qur'an ge dijelaskan seperti kitu. Tak ieu teh masjid teh anu katingali ku urang mah biasa-biasa bae, tapi lamun ditingali di langit, para malaikat ningali cahaya-cahaya ka dunia ieu neuleuh masjidna. Nu katiga neuleuh ka luhur aya nu caang pisan panon poe, neuleuh deui aya bulan, neuleuh deui aya bintang mustari, neuleuh deui berbagai bintang-bintang. Kitu kene malaikat neuleuh ka handap. Lamun urang neuleuh ka luhur nu caang bulan, bu mantep jasa eta lamun henteu gerhana. Caang. Kitu keneh malaikat neuleuh ka Masjid Nurul Huda. Di dulu ku malaikat pan ieu maleukmeuk ya. Wah. Aya naon ieu cek malaikat Jibril, kok biasa nama caang tapi ieu mah rada sabelah caang sabelah henteu. Barang ditaliti-taliti, oh aya danaan ti DPR kamari. Caleg nyangsangkeun di dieu. Nah, lamun aya dana ti caleg ieu masjid gerhana. Haji Pandi aya anu Ji. Ulah ngabohong Ji. Nu bener sih Ji. Sebab kaambeu ku kula barang diuk tadi embung ka jero kula. Di luar bae teh tadi biasana kula hayang ka jero teh mah teu. Kunaon tadi ge aya dua. Kunaon emang kitu tah hareup bae. Rada bau bentek saeutik. Jadi sing hade. Sedengkeun engke ieu kapal dijadikeun kapal kapan? Supirna Haji Pandi. Kenekna kakana Haji Rohim. Ieu kabeh nu aya urang dieu jadi penumpang. Anu gede mayarna di hareup. Meuli tiket da kuari jadi kapal engke di akhirat nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Lantaran urang bakal nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim anu ku Kangjeng Nabi dicaritakeun melalui sorga teh, datangna ka sorga aya nu kos kilat sakiceup, Aya nu kos manuk, aya nu kos kuda, aya nu lumpat, aya nu lempang, aya nu ngengsrod-ngengsrodan, aya anu melalui kapal. Urang dieu boga kapal. Berangkat. Diumumkan ku Haji Pandi. Masuk. Yang telah membeli tiket waktu di dunia semen sabantal asup. Semen dua bantal asup, kabeh hararasup, pang saeutik-saeutikna, pang nu saeutik nyumbangna, nah eta mah nya mah di dieu di papiliun. Cicing teu bisa asup ka jero. Jadinya berangkat. Kulantaran aya duit di DPR bocor. Kapal. Kapalna bocor. Panggeulana ti kelem supir Haji Pandi. Atuh kapal mah lamun geus nahodaan atuh tinggal ngagejebur bae. Da ieu ye ziarah debu masyaallah karim. Mantak kula bawanti-wanti sing hade jasa. Urang ngabangun masjid di Cilongok nu mantak lila naon eta miliaran anu dikaluar-luarkeun duit ulah. Teu perlu anggeus masjid mah landan sanajan dianggeuskeun aya make duit di pamarentah mah ieu dipake nangke masjid nundutan bae. Nundutan bae bakalna coba ge aki-aki asup ka masjid neangan tihang. Aja neangan tihang bae nya. Aya ka masjidna mah rada isuk keneh. Ngan batur azan nya mah diuk bae. Teu kadenge sora muazin. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi penyelamat jaga di akhirat, ibu-ibu ulah kaget lamun engke di akhirat dipuatkeun ka masjid ieu dalam rangka nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim untuk menempuh surga. Mantak sing hade masjidna. Ieu lah masjid. Kitulah fi buyutin azinallahu an turfa fihi wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Tah ieu jelema anu ningali masjid teh indah, jelema anu ningali masjid teh bah naon kitu ngaranna istimewa. Masjid teh kadeuleuna bagus, nu neuleu indah jeung bagus mah lain mata ieu. Lamun neuleuh kaindahan masjid ku mata ieu moal daek ka masjid-masjid lamun masjidna rombeng atawa masjidna panas atawa masjidna ieu ngebul. Tapi lamun dideuleu ku mata hate, neuleuh masjid mah kudu ku mata hate kos deuleuh ka pondok pasantren. Lamun neuleuh ka pondok pasantren ku mata ieu atuh urang kali jodoh moal daraekeun mondok. Neuleuh santri, he nanaonan mondok kos kitu, daharna ge kos bebek. Moal daek, tapi lamun neuleuh ku mata hate, be eta kadeuleuna santri teh hirup di alam dunya kos nu hina, padahal mah eta teh jadi tentara Allah. Kadeuleuna ku mata ieu santri teu puguh gawe, padahal mah nyana keur ngagungkeun agama Allah. Jauh jeung indung, jauh jeung bapak, jauh jeung keluarga, jauh jeung babaturan, nyana ngahaja depak di pondok pasantren ngaji ngaluhurkeun agama Allah. Lamun neuleuh ku mata hate betapa mulia eta santri, poho ka sagala rupa nu dideuleuh hanya karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Mun ditanya Aisyah ieu masantren teh nu diteangan ieu ijazah apa lain? Henteu, boro-boro ijazah jang kula kiai ge teu gablegeun. Henteu. Haju endek naon atuh ka dituna? Henteu rek naon ieu mah neangan ridho Allah. Lamun jelema masantren nu diteangan ridho Allah ngajurus ka masjid ka dieu. Santri mah di mana bae ge, di mana bae nu di deuleu masjid. Lamun ka deuleu masjid, nah ieu lumayan nih jang istirahat teh. Asup ka masjid dan nyareup bae ngedeng batur salat ngan hees. Beres sarolat jana ge balik deh. Nu di deuleu teh masjid santri mah. Kula ka Jakarta jeung ieu Haji Agus, kemudian Haji Mamin ngahaja hayang neuleuh Jakarta, ja kula ge jelema sarua. Suka Jakarta begitu waktu zohor Neangan masjid aya tempat salat, Masya Allah di Mangga Dua sup kamu salat, belah dia lalaki belah dia awewe. Tarolah lalaki mah geus ulah dicaritakeun, awewe make rok mini sakieu, buukna di blow. Ya Allah, dadana belah saeutik. Haji Mami mah hampir teu salat jeung teu kicep-kicep, sial teh budak kieu bae. Wah, cek kula dek ka mana ieu awewe? Asup ka musala sarua nyana, asup ka jero wudu terus bake mukena salat. Kula tafakur, ya Allah ya Rabbi, hebat ya awewe, beres salat make rok mini deh. Cek Haji Mamin, coba tanyakeun SMS dan nomor SMS sama. Eta indah jasa kan awewe sadajan bari jeung kos kitu tetep salat. Meureun mata hatena mah beunta. Bejana bejana di nelayan ge nu jualan apem atah. Eta ge sarua deui aya. Satu ketika aya WTS biasa salat, beres salat dandan nu rapi, terus make rok mini deui sakieu, terus mejeng deui. Ditanya, kok ses kok make jeung salat segala rupa ieu? Oh, ari salat maka Gusti Allah. Ieu ieu makan pagawean jualan ngaranna ge. Di Indonesia teh macem-macem. Lumantak Amerika ge kageteun deuleu urang Indonesia mah sararial jasa cek urang Amerika. Dua jeung teuing kumaha nu mabok ge nu mabok salat. Nu mabok salat. Amari aya jelema mabok ekstasi ka Cilongok. Salat jana Allahu Akbar ngan sorana ngagedean imam. Ngaranna ge mabok atuh. Sami Allahu liman hamidah. Kula ge haju teu khusyuk teh salat. Sial di salat ieu. Nu mabok ge masih kene salat. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ieu lamun urang neuleuh make mata ieu lah sapira masjid kos ieu, tapi lamun neuleuh make mata ieu, Gusti Allah, masjid teh lain sekadar bangunan biasa lantaran terjemahan Al-Qur'anul Karim. Ieu teh bakal ngalangsungkeun engke ka ditu ka sorga. Untung pisan urang dieu anu ikut serta milu ngabangun ka dieu. Untung pisan lamun ibu nyisihkeun duitna pake pembangunan masjid lantaran aya hitung-hitunganana engke. Pantak cek Kangjeng Nabi, man bana baitan yu'badullahu fihi banallahu baitan fil jannah. Saha jelema anu ngabangun masjid paranti ibadah ka Gusti Allah, ieu bakal dibangunkeun istana engke jaga di sorga. Mantak engke di dieu urang dieu kabeh di sorga baroga istana. Sahabat naros ka Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, hari eta sih engke istanana saurang-saurang apa hiji ku kabehan ku urang kali jodoh? Cek Kangjeng Nabi, saurang hiji, saurang hiji, saurang hiji. Adapun gede jeung leutikna kumaha nyana merekna. Lamun merena gede bangunanna gede, lamun nu merena leutik leutik, mun nu merena leutik biasa engke bangunanna leutik. Entek lamun engke di ditu asup ka sorga, nah si Sarwiti bangunna leutik, sia baheula merena 1000 masalah. Leutik.